200 juta penunjukan langsung yang geus nyandung atuh da. Hayo keprok, iraha maju. Da teu paruas. Tah, ku kituna mudah-mudahan mimpin jadi anggota DPR lain ukur ngawakilan tapi perubahan mindset masyarakat. Jadi tu kadieu imanges jugjeleg nu aralus teh nu anyar deui nu anyar deui. Hari nu anyar datang imahna aralus. Hayu nu heubeul di dieu nya ngeyeng we ngadaguan ritula rutilahu teu datang-datang. Bener teh? Hayu nu anyar datang gawe deui, gawe deui. Hayu nu heubeul ngajentul we ngadaguan panggilan eueuh nu manggil-manggil. Sakali dipanggil ku hansip. Nah, ieu kukituna kunaon? Ajarkeun ka barudak urang puasa. Puasa naon barudak urang diajarkeunana? Diajar puasa tinu dahareun ulah aralus teuing. Ai kira-kira teu kabeuli. Diajar puasa tinu handphone. Sagila buan puasa mah eureun we heula paehan. Paehan. Jadi cek palurah asa pipaureun cenah nagara teh teu palurah teu pipaureun asal ulah maca ulah ningali handphone. Asal tong ningali handphone, tong ningali Facebook, tong ningali Twitter, tong ningali Instagram, tong ningali YouTube, eueuh nu pipaureun. Palurah eueuh daramena ge di dinya. Nu parasena ge di luhur geus tong didarengekeun. Nu pasé di luhur mah keke geus dilantik jadi anggota dewan ge alakur deui babagi rejeki geus didengekeun teuing. Ayeuna mah heueuh gagayaan kikituanan biasa, politik mah biasa. Saha nu mung dilantik atuh kabeh geuna hayang dilantik mun ngamodal nyalon teh. Ieu tong di keke bara di jejak keke sagedeunge akur deui. Eta mah retorika pasia teh pura-pura keke akur deui. Urang ulah kabawa. Bat urang mah kabagian benyutna, bat urang mah gajina gede, urang mah riweuh. Geus urang mah geus kieu we saha wae pamingpinna, urang mah teu weleh dititah jeung dipenta. Bener teu? Dan nu kapilih napan geus puguh tinggal diketok, teu kudu ribut deui. Da urang mah kudu tumampi ka nu takdir, tumamprak kana kadar. Ih, nu dimaksud. Ku kituna, nu penting mah ngarobah diri. Kumaha ngarobah diri? Jalan geura bareresihan tong kalotor deui sabab papalingpang jeung ajaran Islam. Imah geura rapihkeun kocok entong aya nu ledre. Budak sakola sarakola nu bener, mimpin kudu adil. Palurah jeung padewana unggal poe aprak-aprakan mapai-mapai rana. Hayu, keprok, hayu. Kuring resep lamun haji anda jeung palurah, unggal poe apruk-aprukan lembur, aprak-aprakan desa, neangan rana. Rana nu mana? Nu umurna 70. Nu 65. Ditalek ditanya, boga beas atawa henteu? Geus nyangu atawa acan? Lamun rana ngora gancang telepon kuring. Nu kolot bepek we jeung haji anna. Jeungan palura resep teu pamingpin kitu. Ayeuna mah pan geus baroga mobil, apruk-aprukan tingali bising nyangu atawa henteu. Tugas urang. Tah, ai palurah mapai-mapai inranda kolot eta parentah agama lain. Parentah agama, parentah nagara lain, parentah nagara. Dua-duana ge marentahkeun. Jadi ieu nu dimaksad. Mudah-mudahan we jadi wengi kabagjaan ieu. Amin. Geus, tadi urusan naon ngagubiak, urang ngagubiak deui we bari na ge hese-hese teuing. Tiba ngagubiak balong tong borong ngagubiak balong geus jalan gede gara gubiak. Eta nu dimaksud. Mudah-mudahan wae nya janten ieu nu jadi tekad urang. Ai tadi naon? Kanu dedengeun, kanu cepil, kanu ceuli gereca ka dieu.
dia. Juru kawih gitu. Undalang cecepnya itu Ijah Hadijah. Andarwatina tinggi mananya? Nah, entah orang tembua. Anu manungga. Jiwaku kalbu samudro pepotoning laku tumuju datang Gusti zatkang amur bodu madi manunggaling kaulah Gusti kretek ati bakal dumadi mukti ingsun kanggo piranti. Jadi cekuring mah manusia jang nagara teh teu bisa dipisahkan disebutna manunggal. Manunggal naon? Apan urang teh diciptakeun tinu taneuhna Indonesia. Pan urang teh diciptakeun tinu caina Indonesia. Pan urang teh diciptakeun tinu panan poena Indonesia. Pan urang teh diciptakeun tinu anginna Indonesia. Baheula disebutna Nusantara. Berarti urang teh makhluk Nusantara. Di mana ayana? Di Karawang, di Pangulah Utara. Berarti urang teh makhluk Pangulah Utara. Waktu kalimat innalillah berarti urang balik deui ka dieu. Balik deui ka dieu syariatna. Jadi antara manusia jeung nagara teh ngahiji manunggal. Ngakam ngabdina ka ngaulana ka Gusti ngaulana. Kumaha ngaula ka Gustina? Luyu jeung syariat agamana. Hakekatna dinu jero rasana prilakuna babakti kalemah cai sebaraga kanagara. Jadi nu manunggaling kaula Gusti lamun hansip kumaha tah hansip nu manunggaling kaula Gusti mah naon sababna tingali hansip bajuna teu pernah ganti manunggal hansipna can pernah ya hasip nunurkeun diri teu pernah aya nu hajat hansip aya. Aya nu muludan hansip aya. Aya nu maot hansip aya. Nu ngawinkeun hansip aya. Kegiatan desa hansip aya. Aya drum hansip aya. Jadi hansip jeung drum teh geus manunggal. Setiap aya drum aya hansip di dinya. Bayangkeun. Identik jeung desa disebutna teh lamun geus manunggal teh identik. Ari identik teh ngabentuk identitas. Ai identitas teh jati diri. Ari jati diri teh ciri sabumi, cara sadesa, Jawa dah tutung biritna, sacarana lain tepak sejen igel. Eta identik. Jadi urang naon lemahna urang teu ngaidentikeun diri akhirna teu boga ciri. Lamun teu boga ciri ilang carana. Lamun ilang carana nu aya karibugangna. Kuna karasana kusa ku urang. Ciri sabumi taneuhna nangus batur ilang carana budaya nangus batur nu aya ukur bugangna bagian ripuh we urang mah ayeuna bagian ripuh kunaon urang geus teu ngabentuk jati diri nah ieu tah ieu nu kudu diwangun ku urang teh ka Indonesiaan teh mantak ge urang Karawang teu meunang ninggalkeun identitas ciri khas Karawang. Lamun ke identitas Karawangna leungit-leungit beas Karawangna. Lamun leungit beas Karawangna pangera. Moal enya sawahna lega tiap bulan ngadaguan beas rastra. Anu 10 kilo ayeuna mah alus baheula mah goreng. Moal enya. Leungit identitasna. Kadituna nguyang beas, nguyang cai. Caina ngadagoan cai pamere di dreman atawa di botolan. Lamun geus nguyang cai engke sakedeung deui nguyang hawa. Kumaha nguyang hawa? Engke nyeseup hawa na ge nyewa make botol disebutna infus. Kenaon? Oksigen. Panriweuh.
kehidupan ieu nu disebut jati diri nusantara. Nu urang ieu tempate urangna boga keyakinan diri, ngadeg di dieu tah kieu, ngahormatna kieu. Ieu simbol nagarana, lamun simbol kamanusaan jeung kaagamaanna naon? Sumerah diri ka Gusti, hormat ka papada jalmi, micinta lemah jeung cai, ajeg keyakinan diri, nebarkeun silaturahmi, kuring nek ngutung-tungna hungkul, nebarkeun silaturahmi. Kumaha metodologi silaturahmina urang Sunda, urang Jawa jeung urang Nusantara? Silaturahmi silih anteran. Cirina naon? Budaya rantangan. Lamun arek puasa munggahan, nyen opak, nyen ranginan, nyen wajib di baskoman, silih anteran, tali silaturahmi nyambung. Budak teh apal amang, apal ua, apal nini ti gigir, aki ti gigir timanti nu budaya nganteran. Cepruk kabeh sia teh. Eta Nusantara teh, eta ta Islam Nusantara teh, eta ta ajaranna. Lain organisasina digede-gede, lain budayana nu digedekeun. Baheula organisasina mah teu pati katingali, tapi budayana ayeuna organisasina katingali gede, budayana nu leungit. Engke tanggalna lilikuran, pasti ngitungna urang Sunda mah ganjil. Kunaon kalimatna kalimat ganjil, kalimat manunggal, kalimat ketuhanan, kalimat ketauhidan, pasti angkana ganjil, lain genap. Kumaha budayana deui rantangan. Nganteranana kunaon? Beas diplastikan siga rek pemilu, henteu. Menang ejo panghanapna. Cukup kejo hungkul aya nu kadua. Naon nu kadua? Angeun. Daging. Aya nu katilu, naon nu katilu? Mie. Bener teu? Aya nu kaopat, buncis. Atawa kacang panjang, opat rantang. Kalima panutupna. Dianterkeun. Aya batur nu nyahoeun nganteranana, henteu teu diumumkeun di speaker masjid. Pengumuman abdi enjing bari ngabagikeun rantang di posting, henteu. Anterkeun. Kasaha nu panggeulan dianteran kanu teu boga Nini Suwati. Anteran. Nu dianteranana kumaha? Cakah ciki. Aduh, geuningan eta Ibu Mekar Siti teh geus nganteran ti heula. Ari mamulang naon? Mulang dibikeun aya di kolong meja eta naon? Sirsa. Han bisa mere ieu sirsa kungkul keun bae atuh mah heueuh bejakeun nya mama teh bisa mulang sirsa kungkul silih pulang silih asih sugan ngomong nu nganteuranana kana ceulina kade ulah poho isukan tanggal 17 milih Pak Dedi henteu anteurkeun deui budak nangke apal anturan kaua maneh tu di Cilamaya. Anturan kartu kaci kopo, ibi maneh, ya ulah poho ius ya teh dulur maneh di Paleret. Anturan silaturahmina ngahiji kunaon ku kebudaya. Budaya nanaon, budaya silih bareng, silih anturan. Tah iya anu batur nagara sejen teu boga, kuat teh Indonesia teh ku eta. Jadi iya na teu meunang leungit, lamun leungit iya na persatuan jeung kesatuan bisa paburantak kunaon jelema paleubeun pareumeun obor. Ai pareumeun obor teh naon? Teu apal kasang tukangna asalna ti mana. Di mana diajarkeunana di Nahdlatul Ulama. Naon tawasul? Ai tawasul ngajarkeun naon? Geura tengetkeun indung maneh saha, bapa maneh saha, akina maneh saha, nini maneh saha, uyut maneh saha, buyut maneh saha, jangawareng maneh saha, udeg-udeg maneh saha, kaisiwur maneh saha, terus. Tapi ka tungtung, tapi ka Kanjeng Nabi Adamna, aya rundayanana disebutna tawasul. Eta teh sifat naon? Sifat kebangsaan, keindonesiaan. Pertanyaanana lamun eueuh tawasul, eueuh budaya nganteuran, sok tanya, uyut incu maneh saha apa? Moal apaleun moal, apaleun moal. Ditambah di budaya naon? Setiap peristiwa budaya nyekar. Naon budaya mekar? Datang ka kuburan, baralik deui moal obor kadinya nyekar. Baralik deui kunaon? Ngingetkeun maneh asalna ti dinya.
engke ulah poho tradisina kudu kumaha kuduna kuduna mah ditindaklanjuti tradisina kade taneuh tong dijarualan lamun ngajual taneuh maneh geus maneh hianat ka aki nini maneh nu baheula nitipkeun taneuh ka maneh sabab eta teh titipan lain warisan lamun titipan kudu dijaga jeung diriksa kajaga Indonesia moal geser kepemilikanana tetep anu urang nu bogana ieu Indonesia teh kudu dibener bah kadieu kadieu Bah. Odih. Bah, teh Bah. Nah. Bintang ya, bintang. Beres ya, bintangna ye. Eta sendal pot geus papeulit kitu. Sip. Wah, gagah. Bah. Insulan. Jawab batu. Bah. Lain. Aran saha, Bah? Kuat mah. Kuat mah. Hebat kuatnya. Kuat mah. Kuat mah, kuat mah. Kuat mah. Kuat mah. Asli urang dieu. Asli. Asli penduduk. Asli teh penduduk. Asli urang dieu. Urang dieu asli. Keur Abah umur 20 haji anna pantar kumaha? Umur 20 tahun. Rokene sia Bapak. Rokene. 25 rokene. Imananya keur Abah umur 20 tahun haji anak geus pantar kumaha? Ora kasih gagah keneh. Haji anak, aya haji anak sahanapeun Abah saluhureun Abah. Kira-kira sahanapeun. Sahanapeun. Heeh, haji anak harita keur Abah umur 20, aya umur 15. Ya kira mah bakal golongan gitulah. Gitulah. Aya iya. Aya iya iya. Abah mah ieu teh asli urang Pangulah. Asli. Asli. Di dieu. Heeh. Pamajikan urang mana? Urang Pangulah. Asli di dieu. Oh. Bobogohan baheula. Oh, bobogohan baheula mah tara bobogohan bah langsung dikawinkeun. Baheula. Hah? Tara tara bobogohan. Henteu. Apa harita amprok jeung si emak di mana? Di dieu dicariu. Dicariu. Langsung datang ka imahna. Langsung. Di penta. Di penta ka ibu bapana. Heeh, nyaho mah nya di penta ka jurig atuh. Heeh. Di penta ka ibu bapana. Kumaha ngomongna Abah harita? Eta keur datang harita. Nanyaan maksudna. Heeh, nanyaan. Ya mah rumah nanyaan nu dilewong deuna kitu. Heeh. Dibikeun. Alhamdulillah dibikeun. Heeh. Daekeun awewena. Alhamdulillah daekeun. Si mana teh? Daekeun. Ka Abah teh daekeun. Daekeun. Abah pernah tuh zaman harita ngomongkeun nyin surat aku mencintaimu kitu teh? Teu. Ngomong bogohna kumaha? Saya ngomong, eh, oh, kumaha. Daek teuna gitu ka bapa gitu. Oh, mana ya daek teu ka urang gitu? Daek ka urang gitu. Dijawab cenah kumaha? Ya. Daekeun. Oh, daekeun. Oh. Sabara kali kawin Abah? Dua. Oh, dua kali. Dua kali. Anu kahiji kasaha? Ka urang pamanukan. Oh, jadi memeh ka urang ieu teh ka urang pamanukan heula. Keur basa naon ka pamanukan harita? Acara naon bisa menang urang pamanukan? Ya, sudah banyak. Ya, ke acara pertama, weh. Oh, acara pertama. Tuh, maksudnya kieu, Bah. Eta kan zaman harita mah meureun mobil ge can pati aya. Paling ge aya oplet ka pamanukan. Eta Abah amprok jeung urang pamanukan di mana? Di pamanukan. Abah keur naon ka pamanukan harita? Pamanukan. Dagang naon? Ya biasa weh. Eta dagang naon harita? Dagang naon? Dagang naon? Dagang buah-buahan. Oh, dagang naon? Buah naon harita? Buah. Buah rumah nih, buah kecil. Apa di pamanukan mah tempat, nak? Ya, maksud kan di Jakarta langsung kan di Tukadia. Oh, di Tukadia kan sepeda? Ya, kan mobil, gak pake mobil gitu. Tahun seberaha? Tahun 70?
kurang lebih gitu. Tau. Kurang lebih, kurangan seetik atau genep puluhnya? Genep lima lah gitu. Genep lima. Oh, itu di Pamanukan. Dagang abah tadi dinya. Dagang. Terus? Amprok. Amprok. Saha harita teh? Hari dagang mah di dian, milarian buahnya di Pamanukan. Oh bener, nu tadi. Jadi lain dagang di Pamanukan. Abah meli buah di Pamanukan. Ke Pamanukan abah nyiar buah. Nyiar buah. Waktu nyiar buah, eta amprok jeung nu boga buah di mana? Apa di luar di lembur gitu. Di lembur naon? Pamanukan. Di lembur naon? Rancasari. Hah? Rancasari. Rancasari, dati Pamanukan. Nama wa buah. Apaan kuring manyaho dari eta mah? Di Rancasari, keur meuli buah abah teh. Yeah. Amprok. Amprok. Jeung saha? Kabogoh itu. Oh, kabogoh. Kabogoh euy. Ari tate. Nah, terus ku abah ditanya. Dia ditanya. Kumaha ditanyana? Ya, kira mah ngopena gitu. Oh, ditanya lengon teh terus lengoh cenah. Lengoh gitu. Terus kamu malam di leungkeun. Oh, leungkeun. Daekeun. Daek. Kata tok cer abah nih. Kawin weh. Kawin. Boga budak. Itu. Ngesan. Ngesan. Sabara tahun kawinnya urang dinya? Kurang leuwih 2 tahun, 3 tahun. Oh, 3 tahun. Sakeut lila nya. Bosen. Dan bosen aya bukan gangguan. Aya gangguan. Geus aya gangguan teh abah terus ngalamar urang dieu. Urang dieu. Heeh, gitu. Daekeun deui. Daekeun. Boga budak. Boga. Beriji. Genep. Oh. Ayeuna budakna geus rumah tangga kabeh. Dan sabar hiji deui. Tilu. Ah, geningan ngarora keneh. Soalna mah anakna jadi ujar eta mah kurang sehat gitu. Oh, sabar hiji kurang sehat. Tilu. Kunaon? Panyawat. Lupa panyawat rumah mah lah tilu. Ayeuna teh di imah di ruanana. Iya, aya. Tapi jag-jag. Alhamdulillah. Anu jadi masalah naon? Penyakit mental. Masalah naon lah. Kurang cahaya. Jadi di imah. Jadi tanggung jawab abah. Anu masihan tuangna. Ngurus kesehatan anak. Tapi biasa gaul gitu. Cicing di imah. Tiluan anak. Tiluan anak. Allahu Akbar. Berkah amprok jengkuring. Tilu di imah teh. Jadi di bajuan ku abah, di beredahar ku abah, umur sabaraha nu tilu teh? Anu pertama hiji. Anu pertama mah hiji. Anu pang ageungna hiji gitu. Anu pang ageungna hiji. Umur sabaraha eta? Kurang langkung 40 langkung. Geus 40 tahun. Tapi lempang biasa. Biasa. Wah, anak budak teh kaluaran sekolah SMA. Sekolah SMA tamat. Tamat. Tapi mung kawin. Mung. Hayang di imah wae. Di imah wae. Geus 40 tahun umurna. Lalaki awewe. Laki. Lalaki. Teman tuan gawe. Getol aya nama alhamdulillah. Naon gawe naon? Ya gawe-gawe. Naon? Buah piring, naon buah piring. Wah, keprok hebat. Muka dua. Muka dua. Umur budak kira langkung 70-an. Awewe laki kene. Lelaki kene. Sakola. Sakolana di STM YPK. Ya Purwakarta. Purwakarta. Anu sok aya tulisan geuningan YPK. Tamat sakola. Tamat. Mung kawin. Bu. Ayeuna naon gawena? Ya eta kitu ngagoler wae teh. Ngagoler. Mental. Ngagoler mah jadi bicara nanti aja di krem gitu. Oh, sok ngambek. Sok ngambek. Ngambekna kumaha? Pengadatanna lamun eta sagala diruksak gitu. Sagala diruksak, hebatnya hebat abah teh. Ayeuna di imah aya, aya. Geus pernah dibawa berobat. Berobat jalan ayeuna geus terus di mana? Jalan mah repot gitu. Berobatna di mana ayeuna? Di Purwakarta di Rumah Sakit Islam. Rumah Sakit Islam Karawang. Di Karawang. Ingatnya ke Purwakarta baik. Anu katilu. Dikatilu istri. Umur seberaha? Kira langkung 25-an lah. Mung kawin nih baik? Ay, nungajakan nyata. Uung gitu. Nujakan mah ayah. Ayah. Kade ulah diajakan kawinku itu pak. Penopati ulah. Semoga. Mbung. Mbung. Cicing di imah. Iya. Gawena naon?
Kawan saya kagak ngebantu-bantu ibung bapana gitu. Oh, ibung bapana saha? Saya ibuna. Bapana abdi gitu. Hebatnya jadi abah teh boga tanggungan hirup tilu. Anu kudu nanges rumah tangga, anu kudu nanges kaluar ti imahna, ayeuna ditanggung ku abah keneh wae. Berarti abah teh dipasihan cobaan ku Gusti nu Maha Suci ku titipanana. Tiap titipan aya nu nyenangkeun, aya nu nyusahkeun. Mudah-mudahan we titipan ieu teh jadi hiji jalan pikeun abah babakti ka Gusti nu Maha Suci. Dah hade goreng titipan Gusti nu kudu dipiara. Itu bahnya. Ulu. Sabaraha biaya sabulan abah ngurus budak? Ke kantor. Berobat sabaraha sabulan? Berobat mah damirah gitu. Pemprokosan teh sadinten teh setiap minggu teh 400-500. Penyete murah ukuran abah mah. Saminggu 500 kali 3 sajuta setengah. Hari abah sapa poena naon? Bisa-bisa. Naon? Ya aya pakulian kulit. Heeh. Aya perusahaan ieu naon wae anu dibasan itu jauh naon. Oh, dagang. Heeh. Ayeuna teh dagang. Ingoan teh. Aya naon? Kambing. Mek. Mek. Kuduh ulah make kambing sagala. Nu abah eta Oh, Nusorangan. Lain nu batur. Lain. Tadi eta sabaraha hiji eta? Naonna? Mekna. Oh, genep. Geus anakan. Aya. Heeh. Jaluna aya? Teu aya. Reumeuh eta bisa reumeuh kumaha eta? Kumaha? Nyesah nu geuna ku abah. Kuring mah ukur nanya eta me aya jaluna henteu ceuk abah henteu geuningan bisa rene urang abah kuna langsung ngamak lain du kuring sanu nanya ka abah eta jaluna ku abah kuring mah panteu nudingkeun abah mah ngajaluanana henteu kuring mah nanya eta me tilu eueuh jaluna bisa rene kumaha aya abah kuna jadi molotot lain ku kuring lain saha nu nyebutkeun eta ku abah. Jadi sok diadonkeun. Sok. Ka mana? Ka tetangga diaduh. Kade, ku diadonkeun ka me tetangga. Heeh, aya abah kuna diadonkeun ka tetangga. Ayo kebro, alhamdulillah. Me teh eta teh. Heeh, nya, geus. Jadi penghasilan dame mah da teu bisa dihitung penghasilan unggal poe nya. Mema. Jadi paling pan lamun ke ngajual eta mah teundeun poho. Heeh, eta dagang sabaraha modal? Gedang tu. Heeh. Kaduh dah we kitu eta modal kitu. Modal teh ayeuna eta modal tinggal sabaraha modal dagang caung teh tartu kadang-kadang CF. Jadi modal anak, sok nginjem ke jana, mau kosok. Modal teh. Oh, ayeuna teu boga modal. Ya, alhamdulillah aya keur modal keur ayeuna mah. Sabaraha bogaena? Kuring mah nanya eta modal dagang cau tinggal sabaraha? Ayeuna, dicantos. Kadang-kadang aya. Heuh, ayeuna aya eueuh. Hah? Aya. Heuh, kitu. Modal teu tangtos na mah pan lamun aya ngaborong caung nyemeula kaji anak. Berarti kan modal batur. Ieu mah abah ayeuna modal cau aya eueuh. Aya. Eta biasa lamun sakali meuli cau beak sabaraha? Kadang-kadang 450.000 lah. Masa eutik. Eutik da mun kana turuyan ya aya-aya mun ngical kitu. Heeh. Nya mah saya paksa we geus meuli cau ka aing. Heeh. Heeh. Ta ieu we ye jeungan modal cau. Alhamdulillah. Hiji modal cau nya engke saeutik-eutikeun bayangkeun si abah boga tanggungan tilu kudu berobat saminggu 500.000 aya modal cau gocap. Kumaha coba?
lain apa hebat euy. Eta ilmu di mana, Bah? Modal caul 50.000, berobat budak 500.000 seminggu. Eta bisa geringan abahnya. Bisa-bisa kan dibatas sana tuh abah wukul, kumpul bojo, sok di jalan. Wah, Pak Majikan dagang naon? Dawet, kan ke dawet. Dawet, nyaho. Di mana dagang dawet, nah? Di bumi. Di bumi dagang dawet. Tidinya, sama abah sok kuli-kuli. Kuli-kuli. Kuli naon wae. Naon wae. Ke lain, kata kuli naon wae. Kuliah kuli naon wae, nita gitu, Pak. Nita. Naon wae, abah macul. Macul daek. Narit. Daek. Daek. Uh-uh. Ngomean mobil. Apa cek abah naon wae di tita. Naon wae, anu sabisa urang gitu. Nyicewokan muning, darah. Darah. Hebat, kokrok sabayana. Ketinggian prok jeng kuri. Nuka hiji, iya jengen modal dagang abah. Anu kadua na, berobat budak na, salila satahun kukuring ditanggung. Mudah-mudahan jadi berkah. Ya, tinggal menta nomor rekening na ke Haji Ana, tinggal ngawean ngingetin kukuring dikiriman. Jengen modal berobat budak na. Meh iya duit modal cau jeng modal dagang dawet, tekagan yudri ku berobat budak. Amin. Ya. Mudah-mudahan berkah para dulur. Ya sama geus takdirna Gusti kuring teh tadi ningalian ka mana? Geningan amprok jeung abah anu dombana genep reuneuh eueuh jalan. Ya. Abah, ya. Mudah-mudahan bagja Bu sadayana. Abah ieu memang cekap di bantosan cekap. Tuh, tos bagja didoakeun abah nasing sehat. Si ece na si emak na sing cager. Eta budak mutilu teh sing cager. Da Gusti nu kagungan cager. Sadaege kagungan Gusti. Kun payakun kagungan Gusti. Da ikhtiar banges dilakon. Lembur pandingin wasir kemunggara alam yang gak papa sangat tentu nu jadi ukuran ngampar remaja jalanan
Satria, daya maksad nanaun, komo pakuat pakait sereng politik nate ayah. Tapi sin kuring nguriling sapertos kieu teh teu liren-liren. Ayeuna minimal tiap wengi aya sakeluargi anu lara tinaraana kabantosna. Da seueur macan tiasa, da sim kuring gaduh keterbatasan kakawasaan. Teu jadi nanaun pan ayeuna. Tapi mudah-mudahan acara ieu teu nganteulkeun ka si Abah sasih Ramadan doa indung jeung bapa anu gaduh kacintaan ka putra. Sarajan sangsara balangsak tapi tetep gaduh tanggung jawab sakali deui indung jeung bapa ka anak. Sanajan sangsara balangsa tetep boga tanggung jawab miara ngajaga jenari kesah anak-anak. Tapi lamun kajadian eta di alaman ku indung jeung bapa cantang ku anakna miara ngajaga jenari kesah kukituna oma kamu masih keneh ibu Rahman ayah. Gera pika cinta, pika duduh, pika welas, pika as. Kanu gaduh keluarga, anu sama nasib sareng keluarga Abah. Pika cinta, pika duduh, pika welas, sareng pika asih. Mugia sasih Ramadan ieu ngajajapkeun tilu putra Abah mulih ka jatina mulang ka asalna, mulih ka kasadaran dirina. Mulang kakasa dan rasana damang sabihara bihari teu aya anu teu mungkin upami Allah parantos kagungan kun payaku. Mudah-mudahan Abah jeung emakna sing dipasihan kasehatan, dipasihan kakiatan, teras dipasihan kasobaran. Teu seueur jalmi nu sapertos Abah jeung emak nusobar mayunan putra-putra. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.